kuari berangkat kudu boga ilmu berarti aya nunung tun guru kuari beramal aya nu ngaping guru geus beres kakarak summa halun ti dieu bakal timbul naon hal zauk teh nyicipi urang mun nyayur geus akur ieu teh rukun sayurna mun teh mah urang nyayur asem tina ngongoraan kemudian laja asem dan lain sebagainya coba rasana kumaha icipan ku urang sayur oh ngeunah geuninganan ieu sayur kurang aseman kurang uyahan kurang lajaan liah ibadah ge sarua bae sok kurang nyai-nyayan ih ngeunah geuning geus karasa kurang zauk boga rasa nikmat lantaran ieu hate teh dijazab ka Gusti Allah ditarik dikaga Allahkeun situasi jeung kondisi kumaha bae ieu dijazab hate urang teh geus dikaluarkeun dunia dikaluarkeun makhluk nafsu jeung setan kajazab katarik ka Gusti Allah geus aya ner ngeunah geus geunah mah atuh waduh mantep biasa deh nangkep asal geus geunah nangkep nyaho-nyaho ngagoler bae geus tuh abi berojak maka budak deui waduh nah asal geus diicipan ngeunah suma surbu ngeregu nikmat geus jadi berarti kuari bah geus menghayati nikmat rarasaan teh jadi ngeunaheun hese nyaritakeun ngeunah dina ibadah mah nyaritakeun Allah asa dihareup nyaritakeun gerakan-gerakan teh asaduk Allah Allahu Akbar sejuta rasa aya uyahan aya aseman aya lajaan aya ladaan seetik aya seungit-seungit nangkang ngoraan Masya Allah aya jagongan aya segala rupa rasa didinya aya ketika orang Allahu Akbar sorati Allah gerak ti Allah babacaan lain babacaan urang babacaan ti Allah gerakan nangtung kieu teh ti Allah eta teh lain kudu dihayalkeun diomongkeun kitu geus aya di jerona